Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon. Paslon. Ari ieu eta hiji pasal. Ari ieu eta hiji pasal. Syurutu takbiratil ihrami. Syurutu takbiratil ihrami. Ari pirang-pirang syarat. Ari pirang-pirang syarat. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Sittata asyara. Sittata asyara. Eta aya 16. Eta aya 16. Antakoa. Antakoa. Tegesna kahiji. Tegesna kahiji. Yen kabuktian. Yen kabuktian. Atanapi tumiba. Atanapi tumiba. Itu takbiratul ihram. Itu takbiratul ihram. Halatal kiami. Dina tingkah nangtung. Dina tingkah nangtung. Fil fardi. Fil fardi. Dina sholat fardu. Dina sholat fardu. Wa antakuna. Wa antakuna. Sareng kadua. Sareng kadua. Yen kabuktian. Yen kabuktian. Itu takbiratul ihram teh. Teh. Bil arabiyati. Kalawan bahasa Arab. Kalawan bahasa Arab. Wa antakuna. Wa antakuna. Sareng katilu. Sareng katilu. Yen kabuktian. Yen kabuktian. Itu takbiratul ihram teh. Itu takbiratul ihram teh. Bilabdil jalalati. Kalawan lafad Allah. Kalawan lafad Allah. Wabilafdi akbari. Wabilafdi akbari. Sareng kalawan lafad akbar. Sareng kalawan lafad akbar. Wattartibu. Wattartibu. Sareng ari anu kalimana. Sareng ari anu kalimana. Ngingangi ari eung. Wattartibu. Sareng kalimana. Sareng kalimana. Tartib. Tartib. Bainal lafdzaini. Di antara dua lafaz. Wa alla yamudda. Wa alla yamudda. Sareng kagenep. Sareng kagenep. Yen ulah manjangkeun. Yen ulah manjangkeun. Yamudda yumada. Itu si jalma. Itu si jalma. Hamzatal jalalati. Hamzatal jalalati. Karena hamzahna lapad Allah. Karena hamzahna lapad Allah. Wa adamu. Wa adamu. Muddabai akbari. Muddabai akbari. Sareng katujuh. Sareng katujuh. Ulah manjangkeun. Ulah manjangkeun. Kana ba'na lapad akbar. Wa alla yusaddida. Wa alla yusaddida. Sareng kadalapan. Sareng kadalapan. Yen ulah nasdidan. Yen ulah nasdidan. Si jalma. Alba'a. Alba'a. Kana ba'na lapad akbar. Wa alla yazida. Sareng kasapuluhna. Sareng kasapuluhna. Lain kasapuluh salapannya. Sareng kasalapana. Sareng kasalapana. Yen ulah nambahan si jalma. Yen ulah nambahan si jalma. Wawan kana wawu. Wawan kana wawu. Sakinatan anu sukun. Sakinatan anu sukun. Ao mutaharrikatan. Atawa anu diharkatan. Atawa anu diharkatan. Bainal kalimataini. Bainal kalimataini. Antara dua kalimah. Antara dua kalimah. Tegesna kalimah Allah. Tegesna kalimah Allah. Sareng kalimah akbar. Sareng kalimah akbar. Wa alla yazida. Wa alla yazida.
sareng kasapuluh. Yen ulah nambahan si jalma, yen ulah nambahan si jalma, wawan kana wawu, wawan kana wawu, qoblal jalalati, qoblal jalalati, dina samemeh lapad Allah, dina samemeh lapad Allah, wa alla yakifa, wa alla yakifa, sareng kasabelasna, sareng kasabelasna, yen ulah eureun, yen ulah eureun, atawa ulah repeh, atawa ulah repeh, si jalma, si jalma, baena kalimatayi takbiri, baena kalimatayi takbiri, antara dua kalimah takbir, antara dua kalimah takbir, wakpatan, wakpatan, kalawan repeh, kalawan repeh, towilatan, towilatan, anulila, anulila, wala kosirotan, sareng ulah eureun, kalawan repeh, anu sakedeung, wa ayusmi'a, sareng kadua belasna, yen meredenge si jalma napsahu, kadirina itu jalma, kadirina itu jalma, jami'a hurufiha, jami'a hurufiha, kana sakabe hurufna, kana sakabe hurufna, itu takbiratul ihram, itu takbiratul ihram, waduhulul waqti, waduhulul waqti, sareng katilu belasna, sareng katilu belasna, yen asup waktu, yen asup waktu, fil muaqqati, fil muaqqati, dina salat anu di waktu-waktu, dina salat anu di waktu-waktu, wa iqouha, wa iqouha, sareng ari nibakeunana itu takbiratul ihram, sareng nibakeunana takbiratul ihram, halal istiqbali, halal istiqbali, eta dina tingkah, eta dina tingkah, madep ka kiblat, madep ka kiblat, wa alla yakhilla, wa alla yakhilla, sabaraha eung, sareng ka 15na, sareng ka 15na, tuh berarti 14 nu bieunnya, oh kana we lah engke, sareng ka 15na, sareng ka 15na, yen ulah nyacad, yen ulah nyacad, si jalma, si jalma, biharpin, biharpin, kana sahuruf, kana sahuruf, min hurufiha, min hurufiha, tina pirang-pirang, tina pirang-pirang, hurufna itu takbiratul ihram, hurufna itu takbiratul ihram, wa ta'khiru takbiratil ma'mumi, wa ta'khiru takbiratil ma'mumi, wa ta'khiru takbiratil makmumi, takbiratil makmumi, sareng ka 16, sareng ka 16, ngahirkeun, ngahirkeun, takbiratul ihramna makmum, takbiratul ihramna makmum, an takbiratil imami, takbiratil imami, tina takbiratul ihramna imam, tina takbiratul